Wilujeng siang barayaku. Kumaha kabarna dinten ayeuna, sarehat? Alhamdulillah atuh sadayana ye. Kumaha masalah cuaca ya di palihan baraya-baraya, kumaha ya cuacana dinten ayeuna, saraya atanapi mendung? Tah, di palihan dieu mah alhamdulillah teh, sanajan aya mendung saeutik oge acan turun hujan ieu teh. Pokona mah padamelan bisa digaskeun ye. Alhamdulillah tah, nembe sakumaha eta teh nya. Alhamdulillah tah. Tos aya tapakna. Tah, ieu di tempat damel ieu teh ya, nuju istirahat. Kieu we pada pagawean teh, di padamelan istirahat ngalumu kana tangkal cau teh. Kumaha atuh ieu baraya, geus ieu tahun baruan acan healing? Sim abdi boro-boro ka healing eta, aduh. Batur ngahealing ieu mah hayoh we ngalumuk kana ieu teh. Ai kieu teu kitu da kumaha atuh geuningan teu damel mah. Teu aya kangge ieu ngaroko-roko acan ieu teh. Teu damel teu ngaroko cenah saurna teh. Nganjuk we da lieur anggar kudu dibayar heuh. Tapi semangat we pokona mah lah. Kata-katana mah tong hilap dicrotkeun heuh. Semangat.